Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Ilahi anta maqsudi wa ridhaka matlubi. A'tini mahabbataka wa ma'rifataka la ilaha illallah. Segala puji kagungan Allah, sanajan urang anu muji, saleresna hakikatna Allah keur muji dirina kulantaran daya usik malik gerantas hate, daya usik lambai jeung lisan ngucapkeun hiji kalimat, bahkan daya rengkap paripola papada jalma jeung papada makhluk diwanti sadayana kersaning Allah. Jadi hakikatna nalika jalma merek pamuji eta teh Gusti keur muji ka dirina, ngan jalma nu muji atawa jalma nu dipuji biasana sok loba pupujieun. Eta jalma pupujieun can apal karena hakikat usik malik ngucap jeng lampah kepada makhluk teh hakikat Gusti. Salawat sarang salam urang sanggakeun ka Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ngalir ti Gusti kamantenna ka urang sadaya, urang dieu barokah para guru-guru, urang dieu pamugi salamina urang wanayasa aya dina rahmat Gusti. Da sidik ciri urang wanayasa aya dina rahmat Gusti teh dina danget ayeuna bisa balanja. Jadi jalma balanja, jalma barang beli eta teh keur ngararasakeun rahmatna Gusti, tegableuk duit mah moal bisa balanja. Nu balanja teh keur dirizkian ku Gusti, nu dibalanjaan ge keur dirizkian ku Gusti. Eta nu balanja jeung nu dibalanjaan duanana keur nampi rahmat Gusti. Jadi kudu eces dina sagala rupa, ieu sagala rupa perkara teh aya hikmah. Aya hikmah anu bisa dicandak dina nggoning ruang interaksi papada jalma sadayana tiasa janten pelajaran keur urang ngadeukeutkeun diri ka Gusti. Jika judul acara ayeuna tablik akrab, beda jeung batur da urang wanayasa mah geus biasa manjual tiba heula. Urang wanayasa mah geus biasa mahiwal, mahiwalna dina perkara anu hade. Kulantaran sabenerna mah urang wanayasa ngarasakeun peradaban ti heula batan urang Purwakarta. Da moal aya Purwakarta lamun eueuh wanayasa. Moal aya Purwakarta lamun eueuh wanayasa, da urang Purwakarta pada harita teh urang wanayasa nu pindah ngaleut ka Purwakarta. Jadi urang wanayasa ti heula ngarasakeun adab jeung peradaban dibanding urang Purwakarta lamun kitu mah. Ceuk Kang Ayi kuring aya cupat wanayasa. Nantinya hola mau dicucur mau boting karuhun kuring ya urang wanayasa. Nan untung teh kuring ngaku urang wanayasa teh beres pilek beres pilpres. Lamun ngaku urang wanayasa ngomong di wanayasa bisi pajar hayang kapilih dina cacalegan. Aya nama menang meureun kuring ngaku urang wanayasa. Ngambilan pilkades ieu. Acara ieu dijudulan ku panitia teh tablik akrab. Da panitiana geus nauhid, geus wawuh ka Gusti. Da akbar mah nu Allah. Batak dingaranana ge akrab, henteu tablik akbar. Henteu ngasaan dirina ngarasa puber dina agama. Ai puber dina kahirupan mah hek teh teuing jeung pasti kaalamanana. Ponya kitu deui jalma sok loba
puber dina agama. Ieu nu puber teh kakarak nasaan hideung. Kakarak nasaan eling boga agama, kulantaran kakarak nasaan biasana osok loba cecempat ka batur. Jalma nu loba cecempat ka batur ngatasnamakeun agama, kakarak wawuh jeung agama can wawuh nu saenyana. Da sidik jalma nu wawuh saenyana jeung agama mah dirina moal pernah ngajadikeun dalil anu aya dina jero agama ditemprang-temprang ka batur, tapi eta dalil teh dianggo momean dirinya lira. Setiap perkara nu dibaca boh tina Qur'anna, boh tina hadisna, boh tina kaul ulama'na, boh tina kahirupanana, da sidik kahirupan nu sajati teh kahirupan. Bacaan nu sajati teh kahirupan sapopoe anu kurang dibaca, anu kurang dijadikeun pelajaran, sehingga jalma nu eling jalma anu dikir mah nyokot pengetahuan teh lain ukur tina Qur'an jeung hadis tapi tina kahirupan. Komo ayeuna keur puasa, cirining urang keur puasa kudu bisa ngajaga lain ukur urusan dahareun. Loba jalma nu puasa tinggal laparna, tinggal hausna. Tapi leungit padilah puasana kulantaran panca indrana teu dijaga. Jalma nu puasa teu meunang ngan ukur puasa nahan haus jeung lapar, tapi kudu bisa ngajaga panca indrana tina perkara lamun panon, tina perkara nu lain tinggal yeunana. Lamun ceuli tina perkara anu lain dengeunana, lamun paham lisan tina perkara anu lain ucapkeunana jeung sagala rupana, bahkan perkara anu lain gerentes ge bisa dihindari ku jalma anu keur puasa. Anu puasana kudu puasa anu mana? Ieu puasa kalolobaanana jalma ngan ukur mindahkeun waktu dahar. Dahar dua kali sapoe nu tadina isuk jeung sore pindah jadi waktu sahur jeung waktu buka. Sabenerna mah ngan ukur kadinya. Kiwari jalma ngalakonan ibadah puasa. Tatapina jalma lamun bener-bener dirina neuleuman kana makna puasa nu saenyana, da puasa teh tina kecap upawasa. Ari upa teh deukeut ari wasa teh jeung nu kawasa. Jadi jalma nu puasa mah jalma nu deukeut jeung nu kawasa. Geus deukeut deui wae ye akrab ye emang bener-bener panitia hade ye nyeun kegiatan. Tablik teh tablik akrab lain tablik akbar. Kadeukeutan artina puasa dipake ngawangun kadeukeutan antara dirina jeung Gustina, antara dirina jeung nu ngurusna. Da urang teh usik diusikeun, dahar dibere dahar, minum diinumkeun, gerak dilempangkeun, nyokot dipangnyokotkeun. Hakikatna usik malikna diri urang teh lain ku diri urang sorangan, tapi aya nu ngusikeun, aya nu malikeun. Tapi asupna diri urang kana kasadaran eta teu bisa ngukur ku ibadah anu biasa. Teu bisa ngukur ku ibadah anu anungan ukur nepi kana kulitna, tapi ibadah anu kudu diteuleuman. Matak bahasana ibadah teh kudu ngalahirkeun kadeukeutan, ibadah teh kudu ngalahirkeun kaakraban ka Gusti Allah, ka Gusti anu ngurus urang sapopoe. Teu usik teu malik urang iwal kumantenna, bahkan teu cicing urang iwal kumantenna. Carana kumaha? Lamun sakabeh ibadah barengan ku eling, ibadah moal ngalahirkeun bageur. Jalma tukang salat ngarasa reueus ku salatna, jalma tukang zakat ngarasa reueus ku zakatna, jalma tukang puasa ngarasa reueus ku puasana, bahkan nu munggah haji ngarasa mabrur, ngarasa reueus ku munggah hajina, lamun teu dibarengan ku eling. Jadi puncak ibadah teh ngawangun ka eling ka Gusti, lain pikeun di agul-agul jeung di asa-asa eta ibadah teh nu diri urang sorangan. Kalau lobaanana jalma
bahkan bisa jadi ayah di dia jeung bisa jadi ayah di diri kuring. Ibana sok ngalahirkeun Agul geus salat ngarasa geus ngalaksanakeun parentahan Gusti ngarasa geus pager tapi tatangga gering tatangga butuh bantuan teu dibantuan. Jadi nu ngaranana peradaban nu ngaranana ibadah teh ngalahirkeun adab lamun kitu mah jalma nu boga adab masyarakat nu boga adab disebutna masyarakat nu berperadaban. Masyarakat nu berperadaban cirina kumaha akhlakna hade da puncak agama mah aya dina akhlak anu hade aya dina akhlak anu mulia. Innama bu'istu li utammima makarimal akhlak jeung dalil pastina diutus kaula teh jeung Kanjeng Rasul pika nyampurnakeun akhlak. Jadi puncak sadayana aya dina akhlak. Lamun salat teu ngalahirkeun bager berarti can jadi salatna. Lamun zakat teu ngalahirkeun bager tah berarti can jadi zakatna. Lamun puasa can ngalahirkeun bager can ngalahirkeun akhlak hade berarti can jadi puasana. Lamun ibadah haji can ngalahirkeun akhlak hade can ngalahirkeun karakter anu hade berarti ditolak eta ibadah da ciri ditarima na ibadah teh eta ibadah mindahkeun diri urang tina akhlak anu goreng kana akhlak anu hade. Lamun ngacaprak sorangan ieu jigana moal rame kudu aya anu ngacaprak deui urang dieuna kitu mah nya pituin teu nyarita nyaritana beda. Kuring mah nyaritana kieu lamun Kang Ayi Kurnia mah nyaritana jigana ku bahasa Kang Ayi Kurnia mangga diaturan. Iya. Ya. Oke, ya. Cek. Hiji puisi ditulisna tapi dina bahasa Indonesia. Anu nulisna ge lain jalma samanea. Kiai. Kiai Haji. Tangtos Gusmun eta masih keun hareng anti Gusmus Tangtos tos apal kana ieu puisi. Ieu puisi puisi anu terkenal pisan. Nah aja dibacakeun aturan ieu kanggo para panitia. Judulna Kau Ini Bagaimana atau Aku Harus Bagaimana. Santai tableng jauh kene kabuka jauh kene da panitia tos ieu tos pake tos anum anu masalah honor mabib kalem. Kau ini bagaimana atau aku harus bagaimana. Kau ini bagaimana. Kau bilang aku merdeka. Kau memilihkan untukku segalanya. Kau suruh aku berpikir. Aku berpikir. Kau tuduh aku kafir. Aku harus bagaimana. Kau bilang bergeraklah. Aku bergerak. Kau curigai. Kau bilang jangan banyak tingkah. Aku diam saja, kau waspadai. Kau ini bagaimana? Kau suruh aku memegang prinsip. Aku memegang prinsip, kau tuduh aku kaku. Kau suruh aku toleran. Aku toleran, kau bilang aku pimplang. Aku harus bagaimana? Aku kau suruh maju. Aku mau maju, kau selimpung kaki. Kau suruh aku bekerja, kau ganggu aku. Kau ini bagaimana? Kau suruh aku takwa. Khotbah keagamaanmu membuatku sakit jiwa. Kau suruh aku mengikutimu.
kamu tak jelas arahnya. Aku harus bagaimana? Aku kau suruh menghormati hukum. Kebijaksanaanmu menyepelekannya. Aku kau suruh berdisiplin. Kau mencontohkan yang lain. Kau ini bagaimana? Kau bilang Tuhan sangat dekat. Kau sendiri memanggil-manggilnya dengan pengeras suara setiap saat. Kau bilang kau suka damai. Kau ajak aku setiap hari bertikai. Aku harus bagaimana? Kau suruh aku membangun. Aku membangun, kau merusaknya. Aku kau suruh menabung. Aku menabung, kau menghabiskannya. Kau ini bagaimana? Kau suruh aku menggarap sawah. Sawahmu, sawahku kau tanami rumah-rumah. Kau bilang aku harus punya rumah. Aku punya rumah, kau meratakannya dengan tanah. Aku harus bagaimana? Aku kau larang berjudi. Permainan spekulasimu menjadi-jadi. Aku kau suruh bertanggung jawab. Kau sendiri terus berucap wallahu alam di sawah. Kau ini bagaimana? Aku harus bagaimana? Kau bilang kritiklah. Aku kritik, kau marah. Kau bilang carikan alternatifnya. Aku kasih alternatif, kau bilang jangan mendikte saja. Kau ini bagaimana sih? Aku bilang terserah kau, kau tak mau. Aku bilang terserah kita, kau tak suka. Aku bilang terserah aku, kau memakiku. Kau ini bagaimana? Atau aku harus bagaimana? Terima kasih. Toprok deui sakali deui. Tah kitu. Jadi basa teh nganteurkeun rasa ceuk guru-guru. Basa mah ukur simbol. Tapi nu dianteurkeun ku Kang Ayi tadi eta rasa kegelisahan. Gelisah kunaon? Gelisah agama sok dipake dalih, lain dipake dalil. Agama teh pituduh, eusina dalil, eusina petunjuk, eusina ageman keur kahirupan. Kulantaran agama eusina ageman keur kahirupan, agama hadir kudu bisa niiskeun nu ngahuni kahirupan, niiskeun jalma-jalma nu keur hirup. Da moal bisa niiskeun jalma nu keur maot mah barina ge. Teu asup ka jero kubur heuh, tiiskeun bawa ember. Agama pikeun niiskeun jalma nu hirup, niiskeun urang jeung urang, niiskeun warga bangsa, niiskeun warga peradaban. Hartina agama teu bisa dipake samanea, teu bisa dipake pikeun kapentingan diri sorangan, beh dituna kapentingan-kapentingan anu sejen, da agama mah pikeun minuhan kapentingan rohani nu eusina ngajaga nganteur jalma tina akhlak anu goreng kana akhlak anu hade. Nah, ieu anu jadi udagan ku kituna kudu aya reinterpretasi disebutna teh. Ieu teh aing teh jadi rada gaul kulantaran hareupeun aing teh ieu teh jalma-jalma pinter kabeh. Jadi aya bahasa-bahasa nu kararieu ieu teh, aya gusmun kan urang Sunda tapi nelahna gusmun. Kudu nama kan ujang we Sunda mah nya, ieu mah gus pan Sunda ge. Nah, kudu aya reinterpretasi atanapi urang kudu mandang deui mandang nu sanyana, nafsir deui nafsir nu sanyana. Lamun ngabuka kana Al-Qur'an, Qur'an teh nitah adab ka urang teh. Ayatna mah balata. Tugas ahli tafsir, tugas ahli maca kana Al-Qur'an. Ceuk Qur'an
kudu urang teh amar makruh nahi munkar. Ieu narasi sok dipake pikeun diri urang, ieu narasi sok dipake kadang-kadang pikeun dalih, lain pikeun dalil. Kuduna ieu kecap ieu kalimat amar ma'ruf nahi mungkar teh dipake dalil pituduh tina tadina teu bageur jadi bageur, lolobana dipake dalih keur kapentingan diri keur muaskeun nafsu puberitas dina agama. Kumaha nafsu puberitas dina agama teh? Tingali lamun anak urang keur puber, cirigihna juga kumaha? Jalma nu puber dina agama loba cirigih centil. Tara ningali ka jero diri, ningalina ka luar diri bae. Tara ningali kana amal diri sorangan, ningalina kana amal batur. Pagawean diri sorangan diantep lamun goreng tadi bebenar, tapi pagawean batur ditunjuk-tunjuk disebut salah. Ya jalma nu keur puber dina agama biasana kieu cirina. Sedangkeun parentah agama wa'mur bil ma'ruf wanha 'anil munkar. Kudu marentah anjeun bil ma'ruf kana kahadean. Saha nu kudu marentah? Diri urang. Kasaha marentahna? Tong waka diparentahkeun ka batur. Kudu marentah anjeun ka diri urang sorangan bil ma'ruf migawe kana perkara nu hade sacara umum. Lamun dibelah makna ma'ruf teh, ma'ruf teh dina kecap arofa. Dina kecap arofa beh ditu na masdar ma'ruf disebutna ayin urf, ayin, ro, ejeng fa, iya teh. Lamun diterjemahkeun disebutna teh adat kebiasaan. Jadi lamun balik deui kana ayat tadi urang kudu marentah. Kana naon? Kana adat kebiasaan. Kana adat peradaban. Kana adat geus biasa aya di hiji wewengkon, aya di hiji wilayah. Agama teh berarti ngalindungi adab, ngalindungi kabudayaan. Agama teh ngalindungi kana tata titik masyarakat anu aya di hiji wilayah. Hartina amar ma'ruf nahi munkar, marentah kana perkara nu ma'ruf teh marentah kana adab, marentah kana kahadean, marentah kana akhlak, marentah kana maham kana kabudayaan, marentah kana maham kana tata titik anu hade dina kahirupan sapopoe. Da urang wanayasa lamun barang mere ka tatangga tara neangan dalil hadis heula. Kana yu'minu billahi wal yaumil akhir fal yukrim ila jarihi. Sahajal manu iman ka Allah jeung ka poe akhir pek mulyakeun tatanggana. Pantara diteangan dalil eta tapi geus jadi adat kebiasaan urang wanayasa sok nganterkeun kolek ka tatanggana. Urang wanayasa sok patukeun takjil jeung tatanggana. Urang wanayasa sok lamun lebaran teh patukeun rantang jeung tatanggana. Geus jadi adat kebiasaan teu butuh dalil. Tinggal praktik, tinggal ngalakonan dina jero kahirupan, tah eta kahadean. Marentahkeun teh kudu marentahkeun kana eta. Jadi teu bisa amar ma'ruf jeung nahi munkar jadi dalih keur kapentingan sorangan. Amar ma'ruf nahi munkar teh kudu jadi dalil pikeun memeres kahirupan masyarakat, kahirupan urang jeung urang, utamina kahirupan diri urang sorangan. Jadi dalil teh kudu digebukkeun ka diri sorangan, teu meunang digebak-gebuk ka batur. Lamun dalil tuluy-tuluyan digebak-gebuk ka batur, nu ieu ngarasa bener, nu itu ngarasa bener, tungtungna pasea. Tapi lamun dalil digebukkeun ka diri sorangan, masing-masing ngarasa diri urang dina ibadah, antukna meresan ibadah masing-masing, meresan karakter masing-masing, meresan akhlak masing-masing, tungtungna dua nanak jadi bageur, lain dua nanak jadi pasea. Ieu kahareup anu jadi kudu budagan urang teh. Yen agama kudu bisa hadir, kudu bisa tampil niiskeun kahirupan masyarakat, lain beuki dieu beuki manaskeun situasi urang jeung urang. Kudu aya
hadir jalmi-jalmi, hadir tokoh-tokoh nu bisa niiskeun, lain tokoh anu milu parebut kepentingan, lain tokoh anu milu parebut kahayang, lain tokoh anu milu parebut itu jeung ieu keur kauntungan dirina, tapi tokoh rek tokoh agama, rek tokoh masyarakat, komo ayeuna aya pacamat hadir di dieu, sadayana kedah bahu-membahu niiskeun kahirupan masyarakat supaya tentrem ayem dina ngajalanan kahirupan, teu aya pacobregan, teu aya pacengkadan. Masyarakat nu kitu, masyarakat nu adab, masyarakat nu berakhlaku karimah jeung istilah agama. Rek make istilah naon bae bahasana, nu penting substansi atawa dasarna eta masyarakat teh bageur, masyarakat nu kitu kudu jadi masyarakat menjadi tujuan urang sarerea. Puasa urang sing nganterkeun urang kana bageur. Puasa urang sing nganterkeun urang dina akhlak anu tadina goreng kana akhlak anu hade. Puasa urang kudu bisa nganter kana perkara-perkara kahadean dina jero kahirupan. Nepi ka jam sabaraha kuring kudu baca ieu teh? Mangges tong lila teuing ngaji lila ge aya teu dilaksanakeun mah percuma geus we tong lila teuing heuh sakitu bisi kuring hayang nginum magrib lila keneh. Naon aya pertanyaan sok deureun? Besok isi ka anu nanya. Dewa, sok rame asup kamera. Heeh bener. Aduh. Panitia kan moga pertanyaan online gitu. Aya salah sewa seperti pertarusan. Kieu mah kurang cecarita di lumur batur, yeah. Jadi ada semacam acara budaya kieu wajar. Yeah. Hari panitia mah pan niatnya ada orang ekonomi, anu teu daragang bisa dagang bisa lebaran, mohon dan yang kibayah yang kahirupanna yang keluarga. Tapi aya sisi lain kelompok lain anu memandang eta tina sudut anu berbeda. Atas naki bahwa ramean di lemah teh ngadeukeutkeun karena maksiat, iya mah di lemah batur gitu nya. Oh, ngadeukeutkeun karena maksiat. Saya mah atuh masih sauma kirangan anu kitu teh. Tapi kumaha? Jadi mana nu leres kedah kumaha gitu eta si panitia anu di lemah batur? Atanapi ulama eta di lemah batur kana atuh nuhun ya patarusan ti. Alim disebutkeun namina gitu. Oh, sia atuh nuhun, Ustaz. Oh, assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ari nu namina jual beli eta teh wenang, nu namina wenang meunang dilaksanakeun, eta hukum dasar jual beli teh wenang, artina nu ngaranna wenang meunang dilaksanakeun jeung teu dosa teu maksiat hukumna, eta hukum dasarna. Beh dituna, ya, beh dituna. Lamun tadi disebatkeun yen dina giat ieu teh budaganana teh nyaeta peningkatan ekonomi, da dina Islam, ya, teu pernah aya kalimat sakecap oge anu nitah miskin. Jadi nitah teh nitah beunghar. Geuning kumaha? Heeh, dina Islam aya zakat aya sedekah, berarti kan kudu boga. Aya munggah haji berarti kan kudu boga duitna, berarti kan kudu boga duit, berarti kan kudu aya interaksi nu ngahasilkeun duit. Dagang teh bagian dina eta. Kudagang jalma boga duit, sanggeus boga duit bisa sedekah. Kudagang jalma balanja muter duit teh di hiji wilayah eta. Lamun duit muterna dina beunghar teu meunang eta. Batak aya na kieu teh supaya duit teu muter dinu beunghar, muterna di papada rakyat, di papada jalma. Leutik anu memang butuh kana minuhan kahirupanana. Ieu hiji bentuk kegiatan anu islami lain kegiatan kamaksiatan. Bukti ieu kegiatan islami teh di jerona rek ngaronjatkeun ekonomi. Lamun ekonomi geus ngaronjat jalma
jalma bisa sedekah, berarti nunjang karena kehidupan syariat. Nah kulantaran gitu ieu kagiatan kagiatan anu islami di jerona di nararaga minuhan syariat hayang bageur hayang merek kamu gitu gitu mainan kan. Nah janten pemenuhan-pemenuhan sisi kesyariatan bila ia kegiatan terpenuhi pemenuhan sifat kesyariatan bahkan kapayun ulah di hiji titik mungkin sing loba jadi ulah diinisiasi secara top down mungkin teh kudu secara bottom up geningan. Jadi masyarakat lamun geus berdaya pemerintah moal capek pajaya moal capek dan masyarakat lamun geus berdaya geus hidang sorangan tak agama teh kudu bisa nyiptakeun masyarakat hidang ima aya nu hidang disebut teh hidang pan keun diajar hidang teh teh panutan gitu tong disebut teh hidang kita tah geus ah bisa kepanjangan eta mah dilukur batur. Itu nunggu api hatur orang ngarium lah ya nama bisa di live kan ngarium lah sakit itu nunggu api hatur Allah wafiq la komentari. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.